Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah wasyukru ala ni'amillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Qala Allah Ta'ala fil Qur'anil Azim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Hal ata 'alal insani hinun minad dahri lam yakun syai'an madhkura. Shadaqallahul azim. Anu dipihormat oge hormaten urang sadayana para kiai, para ajengan, para asatid, para jamaah anu dina kesempatan ieu kemungkinan aya nu neme ka Masjid Agung ngiringan ieu acara nyaeta acara ieu majelis disebatna majelis kuliah subuh barokah di Masjid Agung Kabupaten Garut. Mudah-mudahan majelis ieu ku Allah Subhanahu wa taala dipasihan rahmat sareng kabarokahan sadayana. Yang jelas ari waktosna mah ieu tos janten barokah. Sababna sing sahajalma anu ba'da salat subuh, salat fajar gitu. Kemudian apalagi secara berjamaah, kemudian setelahnya itu beriktikaf, duduk dan juga munajat kepada Allah Subhanahu wa taala dengan berdoa, berzikir, thalabul ilmi sampai datangnya isyraq syuruk matahari, maka Allah akan melimpahkan salam dan rahmatnya kepada kita sekalian. Itu alhamdulillah. Tinggal barangkali yang memantapkan kita adalah niatnya. Mari kita mantapkan niat kita selama hampir mungkin 30 menit. Kita mantapkan diri dan hati kita untuk sama-sama lillahi ta'ala. Karena tanpa lillahi ta'ala amal kita ini akan muflis. Bapak Kiai Haji Profesor Anwar Musyaddad anjeunna sasaurang ari niat di ujungna sok aya lillahi ta'ala teh saurna eta teh perangkona lamun tina surat mah. Jadi jelas bakal sampai henteu teh kumaha alamatna gitu. Alamatna ka mana ye? Lamun lillahi ta'ala alamatna ka Allah. Lamun teu lillahi ta'ala ka mana wae eta. Matakna dina setiap ibadah itu niat itu sangat pokok. Baik dina salat, dina zakat, dina berpuasa, apalagi haji. Waduh, haji mah luar biasa. Niat itu yang paling pokok, luar biasa. Maka dengan demikian pada tahun ini barangkali banyak
saudara-saudara kita yang berangkat ke tanah suci, kita mereka mudah-mudahan kita doakan menjadi haji mabrurah. Kita yang belum bisa melaksanakan ibadah haji atau umroh pada tahun ini, maka tidak ada salahnya kalau kita bersimpuh, bersujud di majlis-majlis dengan niatnya yang baik dan suci lillahi ta'ala. Majlis ini kita jadikan juga majlis doa dan mendoakan. Kita doakan kepada orang tua yang sudah tiada. Tidak mungkin ada kalau tanpa ada orang tua, kakek nenek kita yang mungkin sudah tiada sekarang. Tinggal jasa-jasanya saja, namanya saja. Ada yang namanya sudah menjadi jalan provinsi, jalan itu hebat luar biasa. Sampai ada gang namanya, ini kakek saya, itu hebat. Tapi ada juga yang hanya tinggal namanya itu di bahasa Sundanya tidak teteger namanya unggul nama nate dina ujung atau dina makamna eta ge untung dah aya nu teu aya nama-nama anak canda dina teu aya nama teu diurus bahkan duka di mana dah makamna oge teu diurus teu dilongok teu didoa-doakeun acan. Nah inilah yang kita takutkan. Jika kita sudah tidak ada yang mendoakan, ini mengerikan. Sebab nanti saya akan jelaskan tentang fase-fase tentang manusia itu. Pas waktu di alam barzah itu sangat perlu doa. Maka sekarang ini kita doakan para orang tua kita. Kemudian doakan juga guru-guru kita, para kiai, para ajengan, para masyayikh, para muallim, para tokoh-tokoh masyarakat yang sudah tiada. Semoga Allah memberikan maghfirah kepadanya. Demikian juga jangan lupa ibu, bapak doakan anak-anak kita, cucu-cucu kita. Ibu yang tidak mendoakan anaknya dan cucunya itu rasa-rasanya mubadzir. Allah mewakilkan ibu sebagai salah satunya wakil Allah tatkala mengandung. Makanya doa ibu itu sangat luar biasa. Sampai di dalam bis itu ditempelkan doa ibu. Kalau doa ibu ini atau tidak mendoakan anaknya itu mubadzir. Makanya kita doakan semoga anak cucu kita ini menjadi anak yang soleh dan solehah. Kita juga munajat kepada Allah Subhanahu wa taala dengan kebahagiaan yang hakiki. Di antaranya adalah memohon rizki yang halalan, thayyiban, mubarakan, manfaatan li hayatina lil akhirah. Syai'ulillahi lana walahumul fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Para bapak dan ibu sekalian, kita akan bahas tentang kehidupan kita selama di dunia ini. Fase manusia yang hidup dan dihidupkan oleh Allah Subhanahu wa taala itu akan mengalami 9 alam. 9 alam. 5 alam pokok dan 4 alam sementara. Lagi 5 alam pokok dan 4 alam sementara. Alam pokok yang pertama adalah
manusia diciptakan di alam ruh dan tempat penciptaannya adalah di surga. Semua ruh itu diciptakan di surga. Maka berarti karena kita ini berasal dari ruh, ini kita berada bersemayam pernah itu di surga. Semuanya berarti surga. Kita penghuni surga ini. Tapi dipilih oleh Allah Subhanahu wa taala untuk turun ke alam pokok yang kedua, nyata alam dunia. Dipilih itu. Nah, di alam dunia, alam pokok yang kedua itu harus mengalami alam sementara yang disebut alam rahim. Tuh. Di alam rahim maka manusia itu sementara. Tapi manusia adanya yang paling nyaman dan paling tentram hanya di dua alam. Satu di alam ruh, karena memang di alam surga. Di dalam alam surgawi ini tidak ada permasalahan. Allah tidak akan memberikan masalah. Itu di surga. Yang kedua, manusia itu tentram berada di rahim ibunya. Itu tenang dia, masih tenang. Karena permasalahannya itu masih tercakup dengan batin ibunya, ada di dalam ibunya. Allah berikan satu pemeliharaan nyaman di alam roh ini, di alam rahim ini. Tetapi tatkala manusia itu masuk ke alam dunia, mulai itu dunia itu adalah alam pokok yang kedua yang memiliki banyak permasalahan. Itu. Jadi lamun hirup di dunia alim masalah itu tidak bisa. Karena dunia itu adalah kehidupan dan masalah. Mulailah tuh tatkala lahir timbul permasalahan. Ya. Makanya setiap bayi lahir teh nangis. Nangis. Walaupun itu bapak ibuna tukang seserian, pelawak gitu, tetap budak nama lahir nangis. Sugan budak si Sule gitu nya, ada tukang seserian eta mah. Budakna keluar cakakakan, henteu aya keturunan. Semua abdi naroskeun ka paraji. Mak hari marajian sabaraha tahun? 27 tahun marajian. Cing kira-kira pernah aya bayi nu seserian pas waktu lahir. Jawabanana teu aya encep. Aya oge nu balem repeh. Nah nu repeh berarti anu kaditu na bisu teh. Paling repeh. Eta oge dilogokan, tungtungna ceurik gitu. Jadi ternyata alam dunia teh mengandung permasalahan. Itu. Maka Sayyidina Ali Luqmanul Hakim menyatakan di sebuah hikmahna Luqmanul Hakim, inna dunya bahrun amikun,
Sesungguhnya dunia mah bahrun amikun, aduh gelombang lautan, lautan yang sangat dalam, lautan yang penuh dengan gelombang-gelombang. Jadi di dunia mah sebetulnya pipi kasieun, lamun apal dunia mah, lamun hayang mah hayang uih deui teh, matak cerik teh gitu, hayang uih deui kan itu. Tapi karena memang orang ku Allah dipasihan yuswa usia harus mengalami gelombang-gelombang kehidupan, wayahna atuh. Saur Luqmanul Hakim, lamun anjeun geus aya di dunia, di dinya inna dunya bahrun amikun wa qad gharqa fi hannasun kasirun. Geus loba kanyataan manusia di dunia teh loba nu ti karelep, loba nu ti teuleum. Bahrun amikun wa qad gharqa fi hannasun kasir. Kalau loba anan mah ti karelep di dunia mah. Itu. Kumaha tuh carana supaya henteu ti karelep? Maka anjeun kudu apal kana jati diri anjeun. Ceuk bahasa urang mah naon disebutna teh purwadaksi urang. Sing Allah ngajadikeun urang teh kumaha tuh sebagai apa? Makanya saur dina lagu mapan dunia ini panggung sandiwara gitu, berperan naon be aya nu masing-masing berperan beda-beda peranana. Kumaha tuh tah kumaha peran anjeun be? Lamun anjeun abus ka lautan, gelombangna gelombang nu dahsyat pisan, itu faj'al safinataka, anjeun teh bikin kapal. Safinah teh bisa wae lamun teh mah gelombang nama teu tarik teuing dah. Itu urang mah rek lamun di dunia teh nya diibaratkeun ari kange urang mah dunia teh upamana teh bagaikan situ bagenit gitu. Amun situ bagenit atuh cukup be kurakit be. Rakit oge moal diteuleum lah da situ bagenit gitu. Di situ bagenit bari lalayaran be. Aya jalma nu kitu aya. Ku Allah dipasihan gelombangna teh teu pati tarik gitu. Ngan lamun teh mah ku Allah urang dipasihan dunia teh gelombang naraga tarik minimal atuh rada jero, terus aya gelombang anu di sisi pantai ya, urang teh kana parahu we atuh parahu layar. Upami di Panganaran di pantai dugi ka Pasir Putih pan sok aya teh parahu model gitu pakai layar atau motor boot lah. Tiasa eta mah kanu kitu. Tapi lamun urang ku Allah kaleresan dipasihan kehidupan di dunia teh gelombangna sapertos gelombang nu aya di lautan Pasifik, atanapi di lautan-lautan anu antara Indonesia jeung Australia. Wah, lamun pakai rakit manggas kakara sabaraha mil oge geus diteuleum. Motor boot oge moal kuateun. Kapal layar oge ka mana we ka meuni. Kumaha atuh carana? Bikinlah kapal yang sangat kuat. Maka aya disebutna kapal besar. Kapal aya nu disebutna kapal pesiarnya. Nu ka Pasifik mah kapal pesiar. Kamari aya rerencangan nu uih di lautan Pasifik atau napi di benua lah Eropa karena kapal pesiar. Saurna teh Kang Den
dina kapal pesiar mah kejamananna teh sarua jeung urang aya di hotel we sanegeun. Sai oge teu nag-nag asan jeung teu karasa urang keur aya di laut, sugan aya urang asup angin geus angin laut, kusabab di jarona ge atuh luar biasa. Gitu. Bahkan leuwih nyaman di jarona. Fasilitasna segala ada. Wah, full AC, karaoke aya, rek naon olahraga aya di dinya. Rek renang we, renang. Pan ieu laut teh. Ieu caina lain ya, renang bisa renang eta. Ya Allah, ya Rabbal alamin gitu. Kumaha teh eta? Di dinya mah teu karasa cenah. Nah, para wali sadayana aya hirup anu model kitu aya. Gelombangnya besar tapi tenang hidupna manehanana. Sabab naon? Sabab dunia keur anjeunna adalah menjadi sebuah dunia anu berbagai masalah tapi bisa menyelesaikan masalah itu. Makanya siapa tuh? Bismillahirrahmanirrahim. Wa may yattaqillahu yaj'al lahu makhraja. Jalma nu takwa ka Allah mah sing sagede-gedena masalah oge bakal ku Allah dipasihan solusina. Satu jalma nu takwa. Matak tadi jelaskan faj'al safinataka fi taqwa Allah. Jalma nu takwa, jalma nu geus tebel takwa kayakinanna mah kitu eta mah bisa mengarungi dunia teh dengan penuh ketenangan. Kumaha carana atuh takwa teh? Bahkan kunaon make kata-kata takwa teh berulang-ulang dina setiap khutbah, rukun khutbah teh kedah aya nyebutkeun takwa tah. Ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Lamun urang teu ngajak takwa teh ada yang mengatakan ghafil. Aya oge nyobakeun teu salah khutbahna. Naon sabab dan diulang-ulang. Sabab setiap kata-kata yang diulang-ulang itu akan menguatkan. Kata-kata anu terus diulang-ulang itu akan menguatkan. Maka zikir orang diulang-ulang. Subhanallah, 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 subhanallah. Salatu wa salatun 33 kali. Walhamdulillah salatu wa salatun 33 kali. Allahu Akbar salatu wa salatun 33 kali. Bahkan la ilaha illallah, la ilaha illallah 99 kali sampai 100 kali. Kenapa diulang-ulang? Untuk menguatkan ketakwaan gitu. Gitu. Tongboro anu bahasana bahasa benar, bahasa bohong bae. Kalau terus diulang-ulang, maka itu bisa saja menjadi pembenaran. Ayat kata-kata diulang menjadi benar, menjadi sebuah kebiasaan dan itu menjadi tradisi. Itu walaupun bohong, tetapi kata-kata hoax, kalau itu hoax itu terus diulang-ulang terus gitu, bisa saja menjadi pembenaran. Nah, apalagi kalau kata-kata itu benar. Kalau kata-kata benar itu diulang-ulang terus, maka menjadi penguatan. Itu kata-kata Bapak Profesor Kiai Fuad Wahab yang sekarang sedang terbaring. Beliau salah satu guru terbesar saya. Beliau adalah pimpinan Pondok Pesantren Sukahideng. Itu beliau sedang sakit dan insya Allah ba'da selesai ini saya akan berangkat ke pesantren Sukahideng untuk menjenguk beliau. Mudah-mudahan beliau cepat sembuhkan Allah Subhanahu wa taala.
Nah, kata beliau mengatakan begitu. Setiap kata-kata yang diulang, maka menjadi, kalaupun itu adalah bahasa bohong, akan menjadi pembenaran. Bukan berarti kebenaran, menjadi pembenaran. Itu kata-kata hak itu namanya. Kalau kata-kata hak yang benar diulang-ulang, maka menjadi penguatan. Gitu. Maka kunaon make zikir ulang Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allah, penguatan diri kita. Allah subhanallah, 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 maha suci Allah, maha suci Allah, maha suci Allah. Kenapa diulang-ulang? Sebetulnya bukan kita untuk mensucikan Allah. Tanpa kita menyebutkan subhanallah juga Allah maha suci. Pada dasarnya itu mensucikan diri kita, bahwa kita banyak kotor gitu. Waktu dikir subhanallah, subhanallah, maha suci Allah, saya mau banyak kotorna. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Itu diulang-ulang ke Pak. Segala puji bagi Allah, segala puji bagi Allah, supaya naon? Supaya orang terpujian. Gitu. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allah maha besar, Allah maha besar, Allah. Supaya yakin orang ulah takabur. Gitu dah. Ya, itu diantaranya kenapa diulang-ulang. Para bapak, para ibu sadayana, jadi sekali deui dunia itu bukan tempat untuk istirahat. Dunia itu bukan untuk istirahat. Tidak ada istirahat sebetulnya di dunia. Makanya kenapa di dalam Al-Quran walladzina amanu wa amilus sholihat. Jalma-jalma ariman geus kitu amilus sholihat terus berdampingan entah. Walladzina amanu wa amilus sholihat. Tekaci lamun jalma nu iman hayang istirahat ka ditu da. Entah kieu. Walladzina amanu wastarihu fid dunya. Jalma-jalma ariman geus istirahat teh istirahat. Taya. Tapi wa amilus sholihat. Nah, jadi alam dunia itu tadi sampai alam dunia orang teu aya istirahat di dunia mah. Gitu. Maka kudaon Allah di surat Alam Nasrah disebutnya utamanya ada fa idza faragta fansab, lamun anjeun geus paragat mengamalkan sesuatu, beraktivitas sesuatu, fansab, maka lanjutkan. Itu aya wastarihu fa idza faragta fansab wastarihu aya. Lamun ayeuna geus anjeun digawe istirahat aya fansab, maka bikin program lagi. Gitu. Sebetulnya di dunia mah teu aya pangsiun sebetulnya mah. Teu aya pangsiun. Urang mah geus kolot kieu mah Gusti abi marek istirahat. Kata-kata istirahat boleh saja. Tetapi kalau bisa bukan istirahat, tapi wa'amilus sholihat. Siksa kumaha urang di dunia oke, tetap. Ada pertanyaan, Pak. Kapan urang kudu perlu istirahat? Naon atuh kulem? Tidur kan istirahat. Itu kata-kata. Bukan istirahat bagi orang yang beriman. Siapa yang tidur sebelumnya berdoa bismika Allahumma ahya wa bismika amut, bahwa Allah bismillahirrahmanirrahim, obokna orang yang beriman, apalagi pas waktu eta gaduh wudu terusna anjeuna ngadoa bismika Allahumma ahya wa bismika amut, bukan berarti istirahat. Mereka adalah ibadah. Wa amilus sholihat. Tidurna wae ibadah. Itu. Da anger atau di detik-detik mah kitu nya. Kapan urang sok ngimpen lin? Ngimpen teh. Berarti urang teh teu istirahat teh.
otak tetap atau nami akal ngan wujudna we kerek tapi ku Allah tetap dah. Makanya yang membedakan teh mana tuh ayanu am wa amilus sholihat ayanu teu amal sholihat. Jadi bisa dirubah atau gitu setiap gerakan teh walaupun itu gerakan dunia, gerakan mubah itu menjadi gerakan akhirat apabila dimulai dengan doa minimal bismillah. Itu hebatnya. Hebatnya. Maka dina waktos ieu orang di dunia ya. Bahkan saur Sidina Ali papan kieu Sayyidina Ali nyatakeun kieu la tahzan anid dunya. Anjeun teh tong khawatir atuh di dunia teh. Anjeun teh tong gelisah. Dan memang Allah gitu terus menyatakan inna khalaqnal insana fi kabad. Sesungguhnya kami ciptakan manusia itu kabad itu lelah, capek untuk capek. Lain untuk istirahat. Lamun ngahuleungna eta bage ngahuleungna urang memikirkan Allah, zat Allah, berpikir Allah tentang ciptaan Allah itu jadi doa dan itu jadi amal soleh. Tapi lamun ngahuleungna ngahayal teu pararubuh, itu jadi amal su, menjadi amal syaitan. Itu. Jadi teu aya istirahat. Innal khalaqnal insana fi kabad. Ari kabad teh capek. Gitu. Kudu capek di dunia. Nah, saur Sayyidina Ali la tahzan ani dunia. Tong hariwang atuh ari dunia mah, da eusi dunia mah fa innaha sittatu asya. Eusi dunia mah ngan genep rupa. Hiji makulun tuangan. Pasok tuangan mah nya. Sok taruang sadayana ibu. Walaupun beda-beda. Ari masalah tuangan mah rasa mah eta mah fleksibel atuh, nisbiyan, relatif kumaha urangna. Hiji kumaha kaayaan urang, lamun keur lapar malah dipasihan naon-naon ge enak we. Tamu model keur hausnya pasihan cai teh. Enak. Raos be. Tapi lamun kaayaan urang keur kenyang dipasihan naon-naon oge geus moal gayang. Kenapa? Kondisional. Makanan itu kondisional. Ulah ngatakan, itu mahnya di ditu mah makanannya enak-enak, lezat-lezat dan sebagainya. Aya makanan anu lezat, anu sagala aya, tapi nu makana cuman cemen aya. Di rumah makannya besar, segala ayah, tapi cuman cemen. Pernah dah abdi kantos ku Pak Letkol Kolonel Pak Jimmy itu dulu menjadi Dandenpom CPM, abdi pangaosan di dinya. Anjeunna orang Ambon. Satu saat abi diajak sareng para atlet katanya ke satu restoran ageng hebat luar biasa. Abi dijamu tempatnya khusus sareng anjeunna. Wah, temesi. Anu biasa-biasa di palid itu. Tapi jamu di dia. Gitu. Pasihan menu kieu. Ari urang mah biasa teh nasi gorengnya. Didinya nasi goreng teu aya, sate teu aya, naon teu kaharti sadayana. Akhirnya dipilihlah oleh Pak Jimmy itu. Ustad mau pilih yang mana? Daripada urang hese ngajawab cek abi samain aja. Akhirnya dia pesan samain aja.
Dobongan teu kaharti atuh da makanan Eropa unggul. Samain aja, Pak. Oh iya, Ustadz samain aja. Nah, Pastor Ojo ya Allah. Ditinggali ieu dahareun naon? Aduh, Gusti Agung. Maknya aya model kieu lalap-lalap ditinguh ku susu sagarupa jeung ieu. Urang teh teu puguh. Da lain dahareun urang ieu mah. Urang Eropa. Ningali du belah ditu keur camuil-camuil sate ieu. Terus naon nasi goreng anu biasa urang. Eta Gusti, padahal 3 kali lipat ieu hargana ieu. Jeung nu itu teh. Tapi ku sabaraha rasana ieu nisbian. Ceuk urang aduh Gusti kumaha meakeunana 2 huap oge 3 huap geus aya kada keresekeun deui mah. Kenapa? Itu situasi. Jadi punten masalah tuangan ngeunah jeung teu na situasional. Ya, teu sakedik jalma para petani cicing dina galengan, tuang nangan lodeh, ya, asin sepat, gitu, kurupuk benu aya di dinya, ya, samel we goang. Tapi eta cacamuilanana bari kayaan kotor, hareupna bujur muning, gitu. Ieu letak, belah dia gaang, belah dia bangkong, ieu. Tapi eta tuangeunana ngedukna sabaraha kali setengah bobok kobek. Jiga nu raos ditingali potret luar biasa. Tapi aya jalmi di hiji restoran luar biasa. Nu nyangakeun lagi lain si Iteung. Ai patani tadi masih Iteung teh dina bobokol ya. Rajo ka dieu kana pas kasih bayan di rumah makan eta mah henteu atuh. Anu make baju seksi teh ya. Ieu lamina beureum. Ceuk anjeunna songkeun menu pinuh menu di dieu. Teu saeutik jelema nu teu seep, teu sa piring-piring acan. Gitu. Karena makanan itu adalah dunia. Dunia mah fleksibel, tidak bisa hakikian. Anu kaduana masrubun, minuman. Minum urang teh situasional, ngeunah jeung teu ngeunahna teh lain ku sabab mahal hargana. Tepat waktuna. Tepat waktu jeung urang narima henteu na hatena. Itu kakara. Itu. Anu katilu nu malbus. Pakaian urang teh henteu kudu anu kieu. Anu penting cukup kan gitu. Da urang make acuk anu hebat hargana jutaan oge aya logor mah kumaha tuh. Urang di Pasihan sepatu di Itali hargana 4 juta. Ari sampean urang ukuran 38 di Pasihan 43 angel sereg logor moal ngareun. Jadi disbian. Satosna gitu anu kaopatna markum itu adalah kendaraan oge itu adalah nisbian, bukan karena mahalnya tetapi kenikmatan dan kepentingannya. Ada orang mengatakan jangan turuti keinginan tapi ikuti keperluan. Hebat. Sekali lagi, di dalam dunia mah jangan mengikuti keinginan tapi ikuti keperluan. Perlu nak kana sepedanya kan sepeda. Perlu nak kana motor kan motor. Perlu nak kudu kana mobil kan mobil. Ulah keinginan setiap ka mana-mana nya kana bakul pugu ieu teh bade ka daerah-daerah nu rumpil. Model kamari singguring dakwah ka daerah antara Tasik sareng Garut itu noek luar biasa. Sok make Ferrari kadinya moanya teu bubuk kadinya. Jalan kusrak-kusruk dan sebagainya. Keperluan bukan keinginan. Lamun ngambil keinginan mah moal cukup sing Allah kumaha di dunia dah. Dan yang kelima adalah masmum, jabatan. Jabatan itu adalah tidak akan cukup kalau mengingatkan keinginan. Tapi apa?
kita keperluan-perluan. Jabatan saya mah udah aja di sini sampai di sini udah. Kalau keinginan luar biasa mah itu akan menjadi ketidakcukupan. Dan terakhir adalah yang disebut mankuhun, jodoh-jodohan. Jodoh-jodoh itu yang dicukupkan oleh kita aja, dan itu aja menjadi sebuah ketenangan-ketenangan. Maka bapak-bapak nutos dijodohkeun ka ibu-ibuna jeung istri-istrina sing sakinah mawadah warahmah, tong ulak ilik deui ka batur. Geus hiji hayang dua, geus dua hayang tilu ka opat, lieur aya we. Nah, itu kecuali kondisional. Contohna lamun geus gaduh istri hiji oge gelo diceraikan teu meunang nu gelo mah, makana eta mah kudu ditamahan gitu. Para wargi sadayana nu kusim kuring hormat, terakhir dicepetkeun bae satosna di dunia urang bakal abus nu disebutna ka alam barzah. Tapi itu alam barzah alam pokok anu kaopat, satosna gitu satu acan ke alam barzah bakal mentas karena alam sementara nu disebut alam sakaratul maut. Tos di alam barzah ku Allah ditarik karena alam mahsyar. Di alam mahsyar urang kudu nyebrang heula ngantosan alam kiamah. Di alam mahsyar langsung urang bakal ke akhirat dengan menyeberang alam mizan atau alam hisab. Masuk we hanya dua, rek ka surga nu disebut ashabul yamin, rek kana neraka naudzubillah ashabus shimal. Pertarosanana ari ayeuna surga tos aya eusian teu acan, neraka tos aya eusian teu acan. Lamun disebutkeun nya atos aya pantasan kiamah berarti can ke akhirat. Jawabanana ada. Siapa itu? Yaitu orang-orang yang masuk surga bigoiri hisab, tanpa prosedur yang tadi. Rasulullah langsung surga. Gitu. Mudah-mudahan orang sadayana ya biasa menjadi ahli swarga, minimal harus menjadi ashabul yamin. Allahumma salli wa sallim wa barik wa sallim amin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin an-nabiyyi al-ummi al-habibi al-qadri azimil jah, salatan tuballighuna biha hijja baitikal haram wa ziyarata habibika sayyidina Muhammadin afdhalus salatu wassalam fi sihhatin wa afiyatin wa salamatin wa lutfin wa bulughul maram. Rabbana atmim lana nurana waghfir lana innaka ala kulli syai'in qadir. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Syai'u lillahi lana wa lahumul fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim Maliki Yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.